Ece ngagelis ngan akang si ngarti lu jadi salaki. Iya mah pamajikan hayang gelis, pamajikan hayang glowing, ari ku akang skincare na teu pangamelikeun, lipstick na teu pangamelikeun. Tenang coy, tenang. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas, sadar, ridho. Mugia nu ikhlas ridho jawab salam naku Allah dipaparin kasalamatan dohir sinarang batin. Mugia nu ikhlas ridho jawab salam naku Allah dikeresakeun nasib tiasa angkat ka tanah suci. Mugia nu ikhlas ridho jawab salam na sing tereh lalunas hutangna. Nupang tarikna amin etan nupang gedena sorakna. Alhamdulillahil wahidil ahad al fardis somad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan takunu sababan na'imil mu'abbad wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh an-nabiyyul mufaddalul musyarraful muayyad wa huwa hamid wa mahmud wa ahmad wa muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ma raka'ar raki'u wa sajad amma ba'du. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Wa qala sallallahu alaihi wasallam as-salatu mi'rajul mu'minin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Puji menjadi panghias hati urang sanggakeun ka Gusti Nu Maha Suci. Alhamdulillah dina yorongi disim abdi tiasa kumpul ngadiung sareng sadaya para wali kalian maksad anu sajati niat anu suci gesar nyupri ilmu agami sakumaha bidawuh Nabi man aroda dunya fa'alaihi bil ilmi wa man aroda akhirata fa'alaihi bil ilmi wa man arodahuma fa'alaihi bil ilmi. Puja jadi panghias rasa urang sanggakeun ka Allah Nu Maha Kawasa.
Alhamdulillah dinaungi anu ayeuna pribados tiasa kumpul ngaliung hempak mermayaksa sareng kadang warga sadaya urang dusun Cikarat desa Sadana kalian maksad anu sampur gagesan memberi ilmu agama sakumaha dawuh manterna man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillahi hatta yarjina. Syukur jadi dilama waksa ujur urang sanggakeun ka Allah nu Maha Ghafur anu senantiasa maparinan mang pirang-pirang limpahan nikmat ka urang sadaya anu henteu tiasa kaukur. Mudah-mudahan urang sadaya dijantenkeun ku Allah dilebetkeun kana sakelompok kecil manusia yang pandai bersyukur. Sabab sahur Allah dari sekian banyak jumlah umat manusia, dari mulai umat Nabiullah Adam alaihi salam sampai umat Nabi akhir zaman yang sedetik nu bisa syukur sahur Allah kama qala ta'ala wa qalilum min ibadiyas syakur. Salawat miwa salam mugia salamina dicurah limpahkeun dikocor golongkorkeun ka panutan Allah Abdul makhluqat sayyidul mawjudat Khatamul anbiya wal mursalin nupang mulia-muliana makhluk Allah nupang agungna nupang utamina nupang nyongcolangna salam martabada anu pangpangna sagala rubina anu janten sayyid janten dulungan sadaya nabi sadaya rasul anu janten panungtung pamungkas sadaya nabi sadaya rasul ahli habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad ka kula wardina ka para sahabatna ka para tabi'in atba'u tabi'in umumna samudaya umat mumahabbah cinta mutaba'ah kamanterna nyucuk jalur sunnah manterna wabil khusus urang sadaya nu kempel ngaliung di tempat anu mulia mugia leres-leres diangkeun janten umat anjeunna di yaumil jaza ka syafaatil udma manterna. Masyaikhina kiram, para alim ulama, para kiai, para asatid wal asatidah, para ajengan, guru-guru pengawasan, guru-guru majlis taklim, guru-guru madrasah diniyah, pimpinan-pimpinan pondok pesantren wabil khusus mudirul am, pimpinan pondok pesantren Manarul Ulum beserta seluruh keluarga besar. Tak lupa pula kepada santri dan santriahnya pondok pesantren Manarul Ulum yang saya hormati dan semoga Allah muliakan. Ayah didik santri ayah paling mana cari beribu-ribu bintang di langit hanya satu yang bercahaya, beribu-ribu wanita yang cantik hanya santriah Manarul Ulum yang gak cinta. Semoga kalian semua sebagai santri wal santri yang diberikan ketabahan oleh Allah. Mudah-mudahan diberikan ilmu anu manfaat barokah. Amin. Ya Rabbal santri salamina sabar sanajan mandi ngantri ngaji ngahirupkeun jiwa-jiwa anu islami nalar nabulkeun nalar ilmu ngadang diajar leukeun teu al hate jalembar turut patuh kuat sareng sabar. Yang salah kan dari mustami salah terus dia ini acan cai acan kobong koncina baca omat ulah arek sombong pondok poho kenudi imah najan teu dilongong tahfid hirup tarahasud fitnah iri dengki sok mawas diri mersihan ati ngudag karidoan
tidak Gusti nu maha suci. Mau dituluykeun eueuh cai. Dina tiap wangi gugah janari santri munajat nyuhunkeun ka ilahi rabbi kaberkahan jeung kamanfaatan hasil rupa pamaksadan supaya jadi penerus generasi anu islami. Amin. Oh man santri bakjana moal bisa diucapkan, oh santria indahna moal bisa dibayangkan. Rupina pangaosan di alat cekap sakitu wae. Kanggo babak pertama. Salajengna. Abdi bangga umi anu ayeuna. Ibu tolong aminkan doa saya buat para ulama. Sebab kita sudah banyak kehilangan para ulama, para kiai, para ustadz, para ajengan. Bahkan kamari masih terngiang di telinga kita kabar duka yang mendalam. Al-alim al-allamah Kiai Haji JJ kalebetkeun anjeunna kasepuhan di Pondok Pesantren Hidayatul Ulum Awibari Tasikmalaya. Parantos ngantunkeun ka urang sadaya tatkala dia sedang memberikan pelajaran ilmiah nuju ngawuruk di payunan masyarakat. Anjeunna nuju ngabahas tentang bagaimana husnul khotimah jeung suul khotimah. Bahkan ketika beliau membahas tentang syahid akhirat, disitulah beliau menghembuskan nafas terakhir. Mudah-mudahan para ulama, para ustadz, para kiai, para ajengan sing paranjang yuswana, sing barokah ilmuna, sing seueur milik rizkina, sing sabar tabah tawakal dina perjuanganana. Ya Rabbal. Cek ibu-ibu mungkin dalam hati kecilnya bertanya, geningan cenah ujang didoakeun ti hayeuh we ulama ustad kiai jeung ajengan ari caroge ibu henteu ari salaki ece henteu seug ece rek didoakeun da ari ngaji mah kudukeun keur sarerea heg aminan da ieu mah keur salaki sorangan. Mudah-mudahan caroge ibu ku Allah ditambih-tambih kasolehanana. Mugia caroge ibu ku Allah ditambih-tambih lancar kasab ikhtiar jeung usahana. Mugia caroge ibu ku Allah ditambih deui bojona. Aparatur pemerintah, Bapak Kepala Desa sadaya anu tadi lagi sambutan, ternyata Mustami begitu riuh ketika Bapak Kepala Desa sambutan. Doakan mudah-mudahan Kepala Desa teh sing sehat. Ece karunya tadi diharaukan Kepala Desa. Pedah jalan ka dieuna butut kene. Eta teh lain teu hayangan alus ngan loba alasanna mah Covid jeung sajabana. Keun ku abdi dimaklumkan lamun abdi ka dia di jalan butut keneh awas kata Kepala Desa. Doakeun sing panjang yuswa bari sehat pakuwu teh amin. Ya Rabbal. Oge teu kakantun kasadayana para panitia acara yang begitu megah sangat luar biasa. Di dieu gambar jelema kabeh diguliwengan. Kang Sidik di Bulodan, Kang Jenal di Bulodan, Kang Haji Mukmin di Bulodan, Kang Dede Samsudin di Bulodan, kabeh nasi bekuring panghandapna. Bisa we harapeun darajat manusia makuring teh panghandapna, muga we munggu Allah mah pangluhurna. Atau ciciren gitu ya teh. Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin rahimakumullah, insya Allah pribadi semua alami hiji alasan mualila. Kenapa?
sabab ieu panghareupna komo nu lobahanna mah nini. Menurut ahli psikologi mengatakan, andai kata seorang penceramah kemudian mustaminya paling depan itu ibu-ibu na ti umur 25 tahun kahanap panghareupna calikna, maka menurut ahli psikologi bahwa kecerdasan mubalik bakal ningkat 25%. Tapi lamun nu diharapna inin maka kecerdasan mubalik turun 50%. Mantak uing poho teh kudu ngomong naon aya. Da aya. Bari diuk na geus pas oleh kerah geus kolot. Ya Allah. Aya nu calikna nyang hunyar aya. Ulah murangkad nini wios. Aya nu emok aya. Nu sila, nu nangkep tuur. Nu nangkep budak. Nu nangkep tempat kaluarna budak. Dalam komentar budak juga rek asup doi. Mudah-mudahan tetap orang dipaparin kabingah, amin. Kenapa? Karena pada malam hari ini malam yang sangat berbahagia. Hanya di desa Sadananya yang selalu mengadakan haflah tilawatil Quran. Mudah-mudahan masyarakat anu Qurani, amin. Karena Quran itu sangat luar biasa. Allahumma ij'alil Qur'ana fid dunya qarina. Gusti jantenkeun Al-Qur'an keur abdi sadaya di dunia teh anu nyarengan, wa fil qabri munisa. Jantenkeun Gusti Al-Qur'an keur abdi sadaya di alam kubur anu ngaluludeung abdi, wa fil qiyamati syafi'a. Ya Allah, jantenkeun Qur'an keur abdi dina poe kiamah anu nyafaatan. Janten panitia yang sangat keluh kesah luar biasa. Bahkan menurut info warga Sadananya hoyong ngayakeun haflah tilawah teh dugikakeun udunan nyeng celengan demi terselenggarana ieu acara. Dimulai di ditu Bang, di pertelon, di pertigaan, tiap pertigaan aya anu jaga mengarahkan ke lokasi sangat luar biasa. Mudah-mudahan pengorbanan ditampi ku Allah. Ngan kuring manyasab naon sababna dibere Google Map ku kang ajengan umum, tapi eta Google-na nyasarkeun wae di tempat teh eueuh sinyal di Cikarag mah paingan nya kala ieu teu ngantongan sinyal ti lemur sakeresek. Allahu akbar ya Rabbana ya Karim. Alhamdulillah. Bu sing bingah dina wengi anu ayeuna naon sababna ini malam yang penuh berkah dan malam yang dimuliakan oleh Allah. Naon sababna? Sabab sasih Rajab adalah sasih nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu. Saur Allah, inna iddatasy syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah. Sayaktosna ping bilangan dina sataun teh mungguh Allah 12 syahron ayat 12 bulan. Tina eta 12 bulan minha arbaatun hurum, 4 bulan nu dimuliakeun ku Allah kalebetkeun di antawisna sasih Rajab. Abdi bade naros ka ibu-ibu, Bu kela ye punten sabab ieu acara teh padat. Abdi nedawi di heula urang akurkeun heula ka hoyong dina waktos margi mubalik naon qori masih kene aya neme tampil sabaraha neme 62 berarti 8 deui. Da ieu mah lain qori lain ieu mah. Mentak ieu mah teu urusan jeung sorah henteu ieu mah. Jongjon rek ngerebek jadi ieu mah kitu nya. Rek semu pilek oke gitu. Coba Kang Janamun batuk da moal payu. Kitu untung namu balik. Yes. Allahu akbar. Ngan hanya kal di mana-mana. Abdi tadi pangaosan di Darunidom Singaparna keun we teu nanyakeun ge. Eta subuh dak teu robah Kang Cai, herang we sarua ayeuna ge. Tapi maaf ibu bapak, urusan air putih Ciherang teh ternyata pangmanfaatna na kahirupan urang. Leres Bu. Badena ros ka ibu upami ibu gegeroh ku Cisusu ku Ciherang. Ibu ngepel ku Panta ku Ciherang. Ibu ngisikan make Coca-Cola make Ciherang. Ece mani make larutan penyegar cap kaki 3 tawa make Ciherang.
Ece ngomehan budak ku Yakul tawa ku Ciherang. Tak anu bieu ditataan teh kabeuki kuring kabeh ordenan dieu. Tapi Ciherang luar biasa manfaatna hiji ditinjau daripada sudut kesehatan ibu bapak saya nama urang teh sadinten sawengi ngaleueut Ciherang teh ulah kirang ti 8 liter. Bagus buat kesehatan. Kajen remen ngompol ini. Kajen remen ngompol. Sanajan lamun ngompol ini mah beda sorana. Dari ngompol mah punten kumaha situasi jeung status. Lamun nu ngompolna parawan keris bisa jadi. Lamun nu ngompolna boga anak 2 sprint. Lamun nu ngompolna rana Coca-Cola. Lamun nu ngompolna nini Big Cola. Demi kesehatan. Anu kadua, air putih itu adalah ya Ciherang teh kang bisa jadi wasilah, apalagi kita orang ahlu sunnah wal jamaah anu percaya karena tawasul jeung wasilah. Ciherang teh sok jadi media lain Ciherang nu nyageurkeun Allah nu nyageurkeun hakikat wahdatul afal ngan sok dijadikeun syariat. Contoh aya panyakit anu dokter teu daekeun namaan, misalkeun kasurupan. Naon cenah ceuk? Tah biasana di abdi ge aya bapak-bapak lamun budakna kasurupan mawa Ciherang sabotol persis model kieu. Datang ke abdi ajengan aya naon bapak cenah ieu teh pun anak kasurupan atuh cenah ka dokter teu daekeun cenah dokter mah he kumaha pangadoaankeun cenah eta budak kudu dibade Ciherang cari ya Allah doakeun eta budak sing panjang umur sing seueur milik rezekina ya Allah ya rabbal alamin. Upahan mana budak kan ari budak mah da keur pangajian ceurik teh da pantes ngaranna ge saha? Cik lamun nini ceurik na pangajian pantes moal. Kepala pantes. Eta mah budak. Ngan lamun anak punten ibu bapak itu kumaha tabeat watak orang tua. Da ceuk paribasa ari uyah mah tara TS ka mana? Ka luhur kitu. Jadi watak budak teh eta teh nurun ti indung bapak. Contoh ayah budak keur pangajian hayo we lelempangan nguir na acara teh tah eta teh watak nurun ti indungna. Tapi lamun eta budak keur pangajian ngaradepkeun kieu tah eta mah tabeat bapana. Lamun ayah budak keur pangajian ti mimiti acara ti mimiti kedejian balanongan jajan we teu mah 100.000 sapoe tah eta teh watak nurun ti ninina. Ngan lamun eta budak dibere 10.000 ge tamat jang jajan satu peuting na pangajian tah eta mah watak nurun ti bapana. Terasing teh kumaha ieu Kang Cai teh pangdoaankeun cenah ku ajengan mugia diijabah ku Allah. Abi teh sabisa-bisa we ngadua cek pun guru. Doana teh kieu hek kumahakeun Kang kaditu cenah hayang dilawampun anak pek teh nya cek budak teh keur ngamuk. Abi datang kaditu ku Abi Cai menang doa teh diuyup sapali teras dikekemukeun diburakeun kana hulu budak. Alhamdulillah sabada diburak ku abdi eta hulu budak baraseuh. Tah di abdi mah lumayan cai herang model kieu mah keur nama anu kasurupan abdi dionang ka Cikarang disuguhan Ciherang minangkana mah abdi teh keur naon dulu eta ngahina ka aing nyebut kasurupan. Bing bilangan bulan mungguh Allah Ithna asyara syahron ayat 12 bulan yang dimuliakan oleh Allah, yang sangat diagungkan oleh Allah, di mana pada 4 bulan itu tidak boleh ada peperangan, tidak boleh ada permusuhan, temenang saling pertumpahan darah. Stop dulu, gencatan senjata dulu. Kenapa? Bulan agung termasuk sasih Rojab. Badana haros ibu sasih Rojab dan nomor kasabaraha dina sasih Hijriyah. Lila pisan mikir nage ayeuna.
punten ari Februari nomor kasabaraha dina Masehi tuh eta mah teu mikir heula 2 cenah Ustaz tetela orang umat Islam paham kene hatam kene apal kene bulan-bulan Masehi daripada Hijriah mangga ibu punten urang cobaan ieu mah pasti lancar hiji Masehi lah hiji 2 sing tarik 3 4 5 genep 7 8 12 ngalih kana Hijriah hiji 2 sapar sopar sing bener era loba kori sapar sopar ari sopar mah make sod sapar mah nganggo sin safar sa nah mantap ibu bapak mempelajari Al-Quran belajar jangan berhenti naon sababna termasuk dina salat aya rukun qauliyah anu wajib anu bener kudu tajwid sifatul hurufna panjang pondokna jeung sajabana kudu akur kudu alus lamun teu akur jeung tajwidna teu sah bacaanna teu sah naonana salat mentak baheula mah aya ngahejah ayeuna mah geus rada kapilih ku metode iqra metode qiraati dan sebagainya ibu geuning baheula mah memeh mingguan urang teh ngapalkeun abatasa dal daroza ibitifi dil dirizi ubutusu dulduruzu hiji Muharram 2 3 sing bener mulud Rabiul Awal itu mah bingung Rabiul Awal bisi salah mulud salah panduanana Rabiul Mulud cenah akal Rabiul Mulud mah Rabiul Awal 3 4 5 genep 7 jadi nomor kasabaraha Rajab teh 8 salapan Ramadan 10 11 deuleu eta hafid cek sini nih Zulhafid Zulqa'dah atau bulan Hafid 12 Zul bahkan saking banggana urang kana masih betapa sangat dinanti malam tahun baru pergantian malam tahun baru 1 Januari rame di mana-mana di tiap lapangan hiburan subhanallah bahkan unin cakana maksiat jeung dorakagenan geus teu karasa naon sababna di dinya Allah ngadamel sababia kenapa banyak gempa di Indonesia kenapa tsunami kenapa banjir bandang itu karena kita tidak bersyukur kepada Allah subhanahu kabeh ngadaguan jam 12 berbagai macam hiburan. Ayo penonton, kita sama-sama berjoget. Coba kakinya ke atas. Wah, jalungkir atuh Pak. Eta musik ini bang bling-bling. Di lapang nu itu ngeband. Nah, ari ngadaguan hiji Muharram tahun baru Islam rehe di mana-mana, ramekan dengan salawat, ramekan dengan hadroh. Satuju. Ih, caricing wae tukang hadroh teh. Da sia mah hayo barang hakan we. Eta kurupuk geus beak sakantong. Cik sia teh Agus atuh barang hakan wae sia mah. Da buruh maneh teh gede atuh eta teh. Mu balik onaman teh kahating sabaraha peuting ayeuna. Teu apa. Ngan abdi malah teu neangan nu kitu, nu penting mah abdi balik mawa amal edoh.
goreng sangka wae kajengan teh amplop aman. Naon cenah Bu? Gitu atuh. Demi Allah abdi mah teu hayang amplop teu. Naon? Tahu aja eta mah. Yo. Qamarun sama-sama qamarun sidnan nabi qamarun wa jamil sidnan nabi wa tapi tosa tengah jam bilih nyaepkeun waktu skori rupina pangaosan di alat cekap sakieu bae kanggo babak kadua. Salajengna punten saking bangganya kita dengan bulan-bulan Masehi kadang-kadang dipakai jadi mangsa ngaran budak urang. Contoh budakna lah halo coy halo ada saha ngaran aya budak lan Zahdan sing jadi ulama mungkin dari eta budak Allah ngaulang kieu ya Allah ya Rabbal alamin dul eta datang deui lanceuk na abdi makakara pangajian kat balatak budak harees ya. Abdi mah bungah ngan lamun ibu-ibu hees tah eta nu teu bungah mah ngan tina panggung mah kaciri punten jelas di dieu mah tuh nu deukeut gagawir teuing pamajikan saha geus teu kuat teu nahan sirah ti tadi kieu we hayo. Untung we abdi insyaallah mawa hade sangka Gusti lamun abdi keur pangaosan aya ibu-ibu anu sirahna angut-angutan ya Allah eta teh lain nurutan ieu cek abdi mangan bakat tingkah harti ngupingkeun nu pidato. Ari pas ditempo satengah jam kieu we hayo. Bari matana peureum. Horeng teh es. Sugan teh bajing teh hiji sing horeng ekek jeung lalai sugan teh cicing keur ngaji sing horeng kerek jeung lalai mugia dihampura ku Allah amin. Saking banggana urang umat Islam jeung apal keneh Januari sampai Desember daripada Muharram sampai Zulhijjah dipakai ditimang sangaran budak urang. Contoh budakna lahirna bulan Desember ngaranna Desi, lahirna bulan November ngaranna lahirna bulan Oktober ngaranna Okta, lahirna bulan September ngaranna Septi, lahirna bulan Agustus ngaranna aya Mang Agus di dieu. Lahirna bulan Juli ngaranna Yuli, lahirna bulan Juni ngaranna Yuni, lahirna bulan April ngaranna Aprilia, lahirna bulan Mei ngaranna Mei, lahirna bulan Februari saha ngaranna Febrianti, lahirna bulan Maret ngaranna Maerot. Geus embung make ngaran budak ku ngaran-ngaran anu Islami ngaranna hayang ke barat-baratan, ngaranna hayang ke Amerikaan. Urang Cikarang aya budak ngaranna Michael. Alah aing nu geuleuh. Ceuk geus keur ka mana si Michael ngarit cenah Kang. Aya Michael ngarit ka teu kawajahan. Ari si Jackie ajeuna ka mana? Keur ngangon domba.
Geus mung make anu islami, ternyata Yahudi dan Nasrani musuh-musuh Islam. Untuk menghancurkan Islam Indonesia tidak perlu dihancurkan madrasahna, tak perlu dibom pesantrenna, tak perlu diratakan masjidna, cukup jauhkan umat Islam Indonesia daripada nilai-nilai yang islami. Naudzubillah min dzalik. Maka ngaran budak sing alus. Terus ibu sasi Rajab terjadi Isra sareng Mi'raj. Urang singkat bae. Isra Mi'raj itu adalah sebagai tasliyah. Naon cenah Bu? Tasliyah teh hartosna pangbubungah. Saha nu dibubungahna Kangjeng Nabi, saha nu ngabubungahna Allah Subhanahu. Pertarusanana kenapa Nabi dibubungah ku Allah? Sabab Nabi nuju sedih. Disebat nage hari kate amul huzni, tahun kesedihan. Timbul di pertanyaan, kenapa Rasul bersedih? Apa yang disedihkan oleh baginda Nabi? Kangjeng Nabi kan dijamin ku Allah janten ahli surga. Ning Nabi aya sedih. Hiji eta kereungeusian sifat a'radul basyariyah di Rasulna Allah, aya sehat, aya teu damang, aya bingah, aya sedih. Lalu kesedihan Rasul itu apa? Yang pertama, kenapa Rasul bersedih? Sabab Rasul dikantun pupus ku bojokna tercinta anu jenengan Siti Khadijah. Kenapa Rasul bersedih? Dikantun pupus ku Siti Khadijah. Karena Siti Khadijah bukan perempuan biasa, bukan hanya pendamping hidup dalam rumah tangga. Siti Khadijah adalah perempuan sebagai pejuang backing perjuangan dakwah baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Karena memang hidup ini adalah perjuangan. Perjuangan tanpa pengorbanan adalah omong kosong, dan perjuangan tanpa doa adalah sombong. Bapak Ibu kabeh apapun kapasitasnya, semua adalah lagi berjuang. Leres teh. Sok sing kompak berjuang, sing tarik ya doh. Berjuang, tah ngan teu ngeunah lamun eueuh tet aing teu ngeunah eueuh tet manya. Punten ibu ieu nepi ka tukang berjuang belah dia tet punten bantuan abdi Kang, lamun akang teu pak tet aing teu ngeunah balik ngagenok balikan deui berjuang. Sok mana miluan teh. Berjuang sekuat tenaga, tetapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai doa. Rintangan yang aneh daerah kita gitu di aneh-aneh. Rintangan sudah pasti ada, hadapilah semua dengan tabah, juga dengan kebesaran jiwa. Berakit-rakit ke hulu. Lah, kuat teh nyawer ieu. Berjuang. Siti Khadijah. 2/3 tanah Mekah dikuasai oleh Siti Khadijah, orang kaya Siti Khadijah, konglomerat berwibawa di hadapan orang-orang kafir Quraisy, bertakuk lutut di bawah Siti Khadijah, hormat ke Siti Khadijah. Siti Khadijah orang kaya, cuman ketika sudah menikah dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi, harta benda Siti Khadijah dipasrahkan untuk bekal perjuangan dakwah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa sampai saat ini kita menikmati iman dan Islam? Ini jasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhahara dinul mu'ayyad biduhuri Nabi Ahmad. Dhahara dinul mu'ayyad biduhuri Nabi Ahmad. Ya halana bi Muhammad dalikal fadlu minallah. Allah ya hanana
بأحمد يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله يا هنانا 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 يا هنانا. Kurang seetik we kori moal kabagean. Yang pertama, Siti Khadijah ngantunkeun kana seorang pejuang. Siti Khadijah sampai berbicara begini kepada baginda Rasul. Saur Siti Khadijah, "Ya Rasulullah." Siti Khadijah mah tara pernah nyebat nami kacarogena Rasulullah, tapi pangkatna ya Rasulullah, tara kieu ya Muhammad, tara saking hormat jeung takdim kana janten caroge. Ya Rasulullah, ibu-ibu ulah ngahulang tamu ti mimiti ayeuna kasalaki tong nyebut ngaran teu sopan. Sebut pangkatna, contoh ece boga salaki kepala dusun pangkatna, cek salaki ece nyi pangninyuhkeun kopi labai kaya lasun. Di abdi mah paku singkatan kepala dusun teh lasun, sanes kadus lasun. Ece boga salaki RT, cek salaki ece nyi pangnyokokeun kejo labai kaya RT gitu. Ieu mah boga salaki hiji-hijina mang emod. Kata sopan eta kasar nyebut ngaran, cek mang emod nyi panggilkan kopi labai kayak mod. Astagfirullah, teu sopan. Siti Khadijah, saur Siti Khadijah, ya Rasulullah, apa istriku tercinta ada apa? Saur Siti Khadijah sampai berlinang air mata, ya Rasulullah, andai kata aku terlebih dahulu dijemput oleh Allah, lamun abdi pangpoeuna ngantunkeun salira anjeun ya Rasulullah, hek anjeun masih mengemban risalah dakwah di Allah, anjeun misalkan pada nyebrang sungai, di situ ada umatmu yang membutuhkan sinar cahaya Islam, hek daya nu pangadamelkeun jembatan. Saur Siti Khadijah, kali kuburan abdi ya Rasulullah, candak tulang-tulang abdi entepkeun supados janten jembatan. Begitulah dalam perjuangan Siti Khadijah, luar biasa. Anu kedua, Siti Khadijah perempuan yang sangat solehah. Mantap ketika meninggal dunia, Rasul teh nineng dikantunkeun ku bojo. Rek nanya ka bapak-bapak anu ngaharulang samodel kieu. Bapak dikantunkeun pupus ku bojo, bapak kira-kira bungah tawa sedih? Cek bapak, kumaha pamajikanana? Punten bapak, lamun bapak boga pamajikan cerewet gawena ngawek-wek mayun jeung baeud kan jadi salakina, tiap poe salakina dicarekan nepi ka lintuh jadi begal. Di abdi aya ce anu jadi salakina teh lalaki, anu asal bobotna sakintal 20 kilo kulantaran diwek-wek terus dicarekan jeung dipolototan kuno jadi pamajikanana nepi ka begang tinggal puluh kilo. Tinggal kulit membalut tulang, lempang jika rorongkong. Naon ngabatin salaki dicarekan jeung dipolototan kuno jadi pamajikan. Nepi ka bingung ieu teh naon panyakitna, dibawa ka dokter, cek dokter ka keluargana. Wios cenah upami dirongsen, wios cenah dok ameh kapanggih panyakitna. Pas dirongsen ku dokter, ternyata foto nu munculna foto rongsen, foto pamajikan keur molotot. Cek dokter ieu biang panyakitna. Mantap ibu sing bager ka salaki teh. Sing bager, cicing can tamah. Bapak dikantun pupus ku bojo nu bedegong teu hormat ka salaki bari bengal, bungah tawa susah. Bungah tawa sedih. Deuleu eta bungah. Lamun bapak dikantunkeun pupus ayeuna ku bojona solihah, bingah sedih. Gitu. Ece sing pikasedihkeun salaki lamun ngantunkeun mohon ibu dangdan ngagaya keur ngabahagiakeun hate salaki. Ibu osok ngagaya, osok make make up, osok ngagelis keur tempoeun saha. Ieu mah ari arek ka pasar, arek balanya, arek ka mall, dangdan bebeakana ari yang hareupan salaki pasunatan malam Jumaah. Digana teh pamajikan balik ti kebon ge teu mani-mani acan.
boro-boro make tudung alus buuk pamajikan ngarowing bari geus reumeuy hideung jeung bodas dina hulu pamajikan nyelap serit paringedukan kutu jeung lisa boro-boro make baju alus kutang ge kutang anu talina geus pegat sabelah ditumukeun ku paniti torojo salakina datang balik sholat isya di masjid malam Jumat rek pasunatan cek salakina datang ka imah assalamualaikum dibuka ku pamajikan waalaikumsalam bray pas pamajikan nempo pamajikan mangarawig samodaya kitu salaki nempo pamajikan ngarawig kitu lain daekeun asup ka imah kalah sieun bari unur-unuran babacaan Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardh maca ayat kursi ayam meureun genep kalimah cek salakina Gusti ieu teh pamajikan aing atawa juri pas diilang-ilangi Allah geuning kieu ge bojo abdi lah dimangpaatkeun da malam Jumaah digabrug pamajikan ku salakina pas salakina ngagabrug salakina ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat cek salakina aduh geuning pangna ngajerit sabab dada salakina kasogok panitih Ece ngagelis ngan akang si ngarti lu jadi salaki iya mah pamajikan hayang gelis pamajikan hayang glowing ariku akang skincare na teu pangamelikeun lipstick na teu pangamelikeun tenang coy tenang lipstick na teu pangamelikeun shadow na teu pangamelikeun wedak na teu pangamelikeun lamun ngarudin lain salah ece tapi salah salaki nu korek ka pamajikan hidup ibu-ibu aing asa demo ieu mah ka situ tapi ece ulah hudak hidup kungkul ece ge sing mikir ieu mah ku salaki duit dibere cek salaki geuning pamajikan aing teh ngarudin wae atuh ka manakeun duit pamere ti aing horeng teh beak pake bayaran Bang Emok Allah tos dongkap tori terusnya subhanallah terus pada jam 12 siap nepi ka jam 2 nepi ka jam 3 nepi ka jam 4 siap dengarkan qiraah betul moal baralik rek ngelong di dieu Siti Khadijah ngantunkeun inna lillahi wa inna ilaihi Rasul bersedih belum selesai kesedihan Rasul dikantunkeun ku paman tercinta Abu Thalib mun cek urang mah cek urang manusia dia Gusti ieu teh jalmi saroleh sadayana dia pejuang agama Gusti hoyong paranjang umurna teu tiasa kitu lamun Allah tos nangtoskeun leres teh eueuh nu apal ajal mah duka ibu bapak sebagai mustami ti heula atawa abdi paneuri atawa sabalikna abdi paneuri ibu bapak ti hareula eueuh nu apal andai ku tahu turutan ku tahu balikan deui kae heula acan andai ku tahu kapan tiba ajalku ku akan memohon Tuhan tolong panjangkan umurku andai ku tahu kapan tiba masaku ku akan memohon Tuhan jangan kau ambil nyawaku aku takut akan semua dosa-dosaku aku takut dosa yang selalu membayangiku andai ku tahu atuh diresapi ku tauna ku tahu andai ku tahu ya kieu gayana andai ku tahu kabeh kudu kitu huluna bareng andai ku tahu aya nu kieu ni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.